sia itu tuh. Iring. Ayo tuh. Ayo, sok kamu heula. Kasih ya. Ah, ngiring ka jamban. Wah, mangga mangga. Ih, mau ngapain? Nah, tadi mau orang ngiring ke jamban ka abi. Nah, kalau kamu ngilu, bagaimana nyek? Ngompol. Apaan tadi nih ngilu? Lain kitu, ek milu kiih, lain eta milu ka jamban ti dinya na. Buru lah, terus kieu ge. Geus kieu di ditu we gua. Eh, Jang, geus ka lembur. Nya, Mak. Ari si Neng geus ka lembur can? Acan. Oh. Kira-kira si Neng balik jam sabaraha ayeuna, Mak? Ah, palingan oge isuk-isuk lah tadi karek ini. Ah, aing ulin heula ah, kakateun babaturan balik heula mawa ka di imah. Nah, Ujang. Ah, sieun kajadian di kamari pareum listrik sugan teh pamajikan geuning emak. Ah, atuh makan bae we, dasar wa wae mung sia mah. Mung, ah mung. Kamari ge rada kenyot. Goblok sia mah kenyot-kenyot bari dimakan ku sia. Dasar minantu rada gelo bagong. Dieu. Naon? Ka dieu ngadiuk dieu. Ari maneh ngajual mobil naon ka salaki aing teh? Mobil carry bueuk. Nah, atuh sia kalah kamikeun bueukna hungkul. Oh, apanan mobilna mah engke can meuli. Kurang ge lamun meuli mah dijual. Salaki ece. Sia bueuk. Bueuk deui sakitu ah bueukna. Kan geus aya mobilna jeung bueukna ka aing teh deui. Geus sudi, geus perjanjian ah. Bueuk gandeng-gandeng gitu mah. Neng. Tuh ningali geus tuh. Gelo. Eh. Pak. Di mana listrikku, di mana? Ya. Oh iya. Nah, Pak. Sakedeng teh gelo pas aing. Putus nanti di gelo. Aing aing ngagedean ieu euy. Gedean naon? Ieu aing leutik anjing. Anyut. Heuh. Kunaon nya? Mun aya mah ku jarak. Getah jarak. Jarakna sabaraha meter? Eta mah kumaha pesenan. Ih, Langsung sakilometer oge bisa. Sambung-sambung. Mun init ke hotel lantai 17, ke ketrok huluna. Heeh. Urang mayar taksi di handap. Tah, jadi eta mah urang Goblok. Misalnya keur di Karawang. Majikan misalnya di Sumedang. Hah, kita ini ya, teh nyolokodor. Tadi kelimakna geus leutik we. Paket euy. Anjing, datang liwat. Urang keureut heula anjing. Eleh dinya mah. Paket naon ieu? Batu. Rudet nu aing mah teh anjing nepi ka ayeuna teu datang-datang sia. Nah, sia. Pesen naon? Pesen sawah sakotak. Goblok untung lain batu ieu. Goblok. Tep. Dinya apa hitungan-hitungan bahasa Arab nepi ka 10 we. Nya apa udah pernah ngaji sia. Sok. Wahidun, Isneni, Arbaatun, Homsatun, Samaniatun, pokoknya mah 11 gitu nama. Oh gitu. Nya aing nepi ka 1000 ge. Tapi aya nu anyar na buku Tatang Sutarma sia. Hitungan Arab. Kumaha sia? Lain hitungan Arab itu na buku Tatang Sutarma eta mah. Heuh kumaha jerona? Hijing, luang, deong, tanuk, kuncang, aram, peol, tek-tek, berwek, senul. Neng hel mun goblok. Neng hel.